Boga suluh euy. Leuh. Bisa ieu euy. Boga suluh. Baraseuh kieu ieu mah. Dalah kowe garing teh. Lumayan. Lumayan. Suluhna ge baraseuh kumaha rek neurakeun seuneuna ge euy. Coba rek nyangu euy. Jadi poe heula ieu mah bae lah bawa sakieu. Eh. Barudak gaya we. Barudak gaya, oi. Aduh. Gimana mana? Tuh ngalah barang bang, tapi baraseuh. Sungkan nih ku barang bang. Da teu boga deui. Naon barang bang sakitu sia teh? Keur neurakeun hawu. Eh, nah boy itu. Untuk kale deui. Naon sakitu barang banget lah. Nya saeutik. Namun eueuh ieu kumaha urang nyangu atuh da. Bang, atunya heh. Boga magicom. Ah, anjing teu bogaeun. Iya nu gaun. Tong sok ngaledek kina-kina urang teu boga gereng. Teu boga naon teu boga duit. Ieu urang ge masih keneh kunu kieu atuh. Kudu kekeleuweungan ka gunung. Khawatir lah aing jang meuli korekna ye. Ah, Anjing. Ya. Ah, ditu teh anjing ah. Goblok teh naon nyarita kieu. Hei, menta deui. Uyuhan dibere, bere. Oh, jeung ngomongkeunna. Kita beli gasolin naon. Bayan lah, bae we. Sampai ke batu. Hoi. Anjing. Pakai kalabur aing mah keur nyebutan huis euy. Paling udah-udah nya gitu nya. Ambil lah jalan euy bari ulin. Eh, Naon? Naon maneh di gunung? Ieu tadi teh urang teh keur di siaran ku si Amang. Dan si Amangna keur ngudag teuing saha duaan kalabur. Kaditukeun. Atau gawe nyiaran di gunung gawe gawe. Mending meh aya gawe jeung urang nam ieu bantuan ngala suluh. Buat atuh. Anjing. Basieu. Yuk, ka dieu lah. Si anjing. Goblok. Dieu lah. Itu Sahrul ka mana euy urang tersesat euy. Ka mana nya euy si Sahrul? Di mana ieu euy? Kalah kena map euy sebenarnya. Oke Google, sekarang saya lagi di mana? Ini sinyal euy. Ih. Sia kemana? Sugan sa euy. Kita bisa. Teuing euy. Jiga nu keur main jelema euy eta mah euy. Balik lah, sieun ah. Ka mana balik teh kan? Mau HP mana? Iya nya euy aing memang pembunuhan di gunung. Gunung mana? Gunung Pengleng. Kita mau memang aing keur nyiaran aing goblok. Siapa ngomong gimana anjing? Naon kalabur atuh? Tadi ngaremehkeun. Kunaon tadi? Kan tadi teh keur ngala suluh si emak. Aya barudak di luar teh turun. Cah bari sarombong. Nah, ngala suluh. Terus urang atuh nyamu nami tumpuk. Lain make haus. Atuh eta mah barudak garelo. Heueuh. Sombong kan heueuh lah. Buat di mana-mana naon anjing, mana bilik naon. Kadang Sombong. gaya. Eta non teh. Pakaian elit, ekonomi sulit. Budak ngora.